awas ya cekula ya profesor namun kesetruk siapa ada kan ya nyanyawaran masalah gaib gitu bener tambah di Amerika nyaritakan tentang datangnya Dajjal ngadoja geus datang ke mana Dajjal teh geus dibuktikan ku ari tapi kapan Dajjal mah lain kos gitu Dajjal mah matana hiji ngan kongkolak mah tetep aya dua ngan hiji rata aya nu aya Dajjal nu aya di Amerika eta mah kongkolakan aya di tengah hiji tah boh ditanggapi dengan positif ku dunia hanya ulama-ulama anu yang serikeun masyarakat bodoh mah awam oh ieu Dajjal sakti bantaguna jelema nyekel pasir dikiekeun jadi emas nyekel duit logam kiekeun jadi emas nyekel dangdaunan jadi emas sihir di Amerika pohara jasa Masya Allah lain kitu Dajjal anu dicaritakeun Ibnu Soyad teh geus aya di zaman Kangjeng geus aya di zaman Kangjeng anu ku Sayyidina Umar dek dicabok teh diulah sakangjengna cubak cabok sembarangan lamun Ibnu Soyad eta kebenaran eta Dajjal yakulhu lamun memang Ibnu Soyad teh Dajjal maneh moal kuat ngalawan Dajjal sebab Dajjal bakal ditimbulkeun di akhir zaman lamun maneh naon bunuh eta ka Sayyidina Umar lain Dajjal atuh naon dibunuh dia lain Dajjal andai kata Dajjal moal kuat maneh ngabunuh Dajjal lamun lain Dajjal naon dibunuh cek Sayyidina Umar atuh sumatuan bae atuh geus Dajjal geus aya Ibnu Soyad lurus lari ilah terus kuat engke bakalna aya Dajjalun dan Dajjalan heula ulah waka Dajjal nu asli bakalna mawa surga jeung neraka lamun nurut nya da dunia secara mata kasar diasupkeun kana kenikmatan dunia surga lamun teu nurut diragaji ujianan dikampak di akhir zaman teh kos kitu meme Dajjal nu asli da Dajjalan heula televisi eta da Dajjalan HP eta da Dajjalan eta kos kararitu eta awawe menawarkan diri eta Dajjal eta kos kararitu dunia kuari hayang motor teu kudu make DP asal aya KTP Dajjal mantap kula kuari keur hiji jeung Dajjal jeung anak-anak Dajjal sesuatu di akhir zaman Masya Allah karim sok gerak lamun baheula populasi na Islam nomor 1 kuari tergeser ta kafir nomor 1 kafirna nomor 1 Kristen nomor 1 di bawah eta karak Islam karak nu lain-lain populasi na dunia eleh kuari dicoba kuari teh negara-negara Islam teh diserang meme datang Dajjal nu asli ieu lah Dajjal geus puguh di Indonesia mah bertekuk lutut urang di bawah naungan bendera Amerika kumaha cak Amerika persaingan ku ari jeung Cina merebutkeun hasil kekayaan bumi Indonesia Amerika hayang Cina hayang diributkeun limbah-limbah Indonesia tidak menutup kemungkinan Amerika marah ke Cina, Cina marah ke Amerika, ributnya mak Amerika jeung Cina ngeributna tapi di negara urang ataupun urang jadi sasaran sementara satelit urang teh di zaman Megawati dijual ke asing urang kuari geus teu boga satelit sementara satelit ieu kan kuari ku asing gara-gara lah saeutik kepepet di zaman Megawati jual maka orang tuh bisa mengendalikan tentang informasi ketika terjadi peperangan taruhlah orang mau perang Amerika jeung Cina perang tapi orang dijieunkeun lapangan kapan orang hese kehesean naon informasi nu sakitu canggihna melalui satelit-satelitna kuari geus dikuasai ku asing ketika diserang ke Amerika satelitnya kan di Amerika masyarakat Indonesia dan karena Amerika menyerang untuk membom RRC yang ada di Jakarta Cina-Cina yang ada di Jakarta maka warga Jakarta harus pergi ke Rangkas Bitung misalnya informasi gitu kan nyana nu ngendalikeun ternyata orang yang disampaikan bom di Rangkas Bitung
Urang kan teu nyaho. Lamun urang berbicara tentang negara, nyeri nu sabenerna sakieu keindahan Indonesia, kemewahan Indonesia, kekayaan Indonesia, tapi eta kakarak satelitna do encan pulau mana anu eueuh. Geus puguh timur-timur nang hasil jerih payah bangsa deui kumaha? Kegagalan memilih presiden hancur. Ieu sing hade lawan urang kuari lamun diperangkeun da. Sanajan sagagah-gagahna urang melalui satelitnya na atuh urang dioyak aya ku nya ka anu kiriman barang ka anu ternyata horenganan teu nyampe kirim ka atuh kana kuari bagi informasina emang kumaha teu mah hayang nyaho mah Garut teh lantaran dikuasai informasi teh ku asing. Sabaraha persen keaslianna berita Garut ketika aya sababaraha televisi mendeuk nyoting ka ditu teu meunang lantaran geus dikuasai. Itu bisa asli orang kuari tah dek sahadu disalahkeun ya ban lamun lain tukang beca hanya tukang beca nu kurang disalahkeun pan cenah kiai lain presiden tukang beca ngebohong ya satu budak di imah bebeja narik koreng diborong ngobrol ke tukang beca tentu ngajak tukang beca aing datang sia teh narik bagian kudu didorong pembohong kelas kakap sak uneng-enengnya ngomong bohong bah. Encan masalah-masalah lain. Kuari emang kumaha kitu kuari. Ayana amnesti dengan berbagai informasi urang teh bisa paham. Oh kieu, oh kieu, oh kieu, oh kieu. Lain aslina. Urang hanya dibobodo. Dibobodo. Urang informasi geus loba jasa. Oh, dari pengusaha yang tidak mau membayar pajak maka dikenakan amnesti. Dengan demikian dengan satu kali dia bayar yang sudah diridhoi diampuni ambo budak pahara jasa ghafurur rahim teman ya berarti dia itu dengan sekali yes tuh masalah satu. Informasi kedua ini untuk menstabilkan negara urang karena negara urang itu ya ini sekarang udah nol maksudnya defisit sampai 0%. Jadi tilu urang teh nah lamun sampai 5 bahaya iya tidak ada jalan kecuali amnesti ambil pajak-pajak dari pengusaha. 2 bisa paham orang. Yang ketiga sebetulnya pajak itu stabil sebab rakyatlah yang membayar pajak. Enggak pernah ada cerita negara bangkrut sebab masyarakat kapan enggak ada semua diwajibkan. Dan begitu-begitu saja berapa triliun. Lantas untuk apa ini amnesti? Untuk membuat senjata sebab 10 tahun yang akan datang Amerika akan memerangi Indonesia dan kita akan kewalahan senjata. Dengan demikian kita harus membiayai orang yang buat senjata. Paham deui bae kabeh ulun teu paham. Itu paham ieu paham. Aya deui alasan berbagai alasan. Nu jelas nama di karungan duit urang ka mana ngaleungna urang teu meunang nyaho. Mana nyaho urang? Kuari hubungan satelitna nu nyana endek ngayakeun gerakan naon di Indonesia nu nyana dibeli deui ku urang teu meunang sebab geus dibeli ku nyana endek kumaha coba cak aing ge aing keur ieu nu jadi presidenna usia mah kos kitu sih asal dibejaan bae ku aing teu ngarti ih negara urang teh kuduna mah sangat berharisma tapi kan diledekan. Salah memilih presiden seperti itu. Nah, ieu kiamat di ngaranna. Ieu kiamat ya. Mang di Indonesia ieu moal kiamat kiamat. Sakedeung deui. Lamun Jakarta kafir, di Tangerang geus aya nu rencana bakalna awewe neuk siap jadi bupati kafir deui bae. Di Serang neuk aya kafir deui baru muncul. Gara-gara kiaina bisa disogok-sogok make galah. Inilah terjadi. Ulana leuka dia sia. Suka dulu ke beladi itu sih masuk ke para rantes jasa. Atuh orang-orang nyana-nyana atuh antepkeun bae. Nah, kita ulah milih awewe bae. Waduh, hanya diumrohkan, hanya diberi kendaraan. Naon artina ieu kiai katitipan ilmu bae geus kos kitu kiamat kajeun gua tah ciri kiamat teh kos kitu. Mun dicaritakeun tentang alamatus saah geus aya kitabna nyaritakeun tentang kisah geus aya caritaanana ieu hadis Kangjeng Nabi tinggal kurang dibacaan hampir alamatus saah geus araraya masyaallah karim
Nah ialah ceritaan tentang para ahli Mekah kafir Quraisy lain sakadar nanyakeun tapi deuk ngahina ka Kangjeng Nabi, dianggap Kangjeng Nabi teh berhubungan langsung jeung Gusti Allah tapi banyak nyana tentang kiamat. Coba pananyakeun ka Pangeran Sia Muhammad tentang datangna kiamat. Ku Allah ge tetep dirahasiakeun Muhammad, bedakeun innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Aing mah teu perlu urusan kiamat-kiamat na nyanana iman ka sia, iman ka ai, iman ka anjeun, iman ka Al-Qur'anul Karim eta tetep bae bang kawarah terus bae merangan ka Kangjeng Nabi teh. Kuari informasi geus teu tertutup. Oh, Amerika teh keur meujeuhna jadi polisi dunia ayeuna. Negara mana nu teu diacak-acak? Irak karena lekat dengan Islam gempur. Suriah karena lekat dengan syiar agama Islamna gempur. Yaman gempur. Mestina ieu teh kudu didemokrasikeun kabeh ku Amerika teh. Kudu manut cara negara urang. Mana negara nu kuat ku ari Arab geus diceklan geus dikaluhang cakedeung deui Arab ge bakal nuturkeun sakumaha di urang. Hari liburna geus moal Jumat tapi Sabtu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu ثقلت في السماوات والأرض لا يأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون والله أعلم بمراد yas'alunaka bakal pada narakun ya ahli Mekah kain sirah Muhammad wa ahli Mekah tegas ahli Mekah Anisati saking kiamat al-kiamat tegas waktu kiamat ayyana mursa iku kapan mata tegas kapan mursa utawi tekane kiamat kul ngucap sirah Muhammad lahum kadue ahli Mekah illafat innama ilmuha pasti bahwa munasa mata kudu kapan tinemu ya sa'ah ilmuha inda rabbiku tetap indalem sanding pangeran insun layu jaliha le orang lama martalakum hain sayu wira tegasara martalakum ya orang martalakum hain sayu waqatuha kada waktu nasa'alamu bimana puter lama ikut tetap dalam manafi illahu angin sapahwa ya Rabbi sakulat abot azumat tegese agung bisama yasa'ah sakulat abot yasa'ah azumat tegese agung yasa'ah bisabawati wal ardi dalam sakhe langit lan bumi ala ahlima ingat ahlina karena samawati wal ardi hauliha kenapa kau yasa'ah layatikum oleh orang nate kawasaan siraga daulah bau tatanamin kaget pajatan tegeset tiba-tiba ya saluna kebakal dakon ya ahli Mekah kabeh kain sirah bahbad ka anak kahafyun kaya satu huna sirah iku amat waru mubah
baligul fiswal iya iku kang nekakeun dalam soal ngabangetakeun dalam soal ana saking sahatta alim ta'amal amal alam ta ngawruhakeun sira Muhammad ing sa'ah kul ngucap sira Muhammad innama ilmuha ing pastina utai ilmu nisa indallah iku tetep dalam sanding Allah takidun ya iku ngukuhakeun walakin aktsarun nas tetapi nuaka manusia Allah ya'lamun iku orang nas kabeh anna ilmaha indahu ta'ala insatuhuna ilmu nisa iku tetep dalam sanding Allah ta'ala hale mahaluhur ya Allah ta'ala hale mahaluhur ya Allah. Kanjeng Nabi dakwah ka ahli Mekah nyaritakeun tentang tauhid litahrobah sesembahan ulah ka Uzza Manat Lata tapi ka Allah. Kanjeng Nabi selalu nyaritakeun tentang tauhid. Kanjeng Nabi ngabejakeun tentang urusan dunia jeung akhirat. Kanjeng Nabi nyaritakeun tentang kisah-kisah nu baraheula. Teu lepas ti dinya tauhid, tazkir, wa'di, wa'id. Gitulah tentang Al-Quranul Karim. Tapi kulantaran iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah mah hidayah. Atuh kanjeng ge anu nyampekeun itu diberi hidayah mah teu bae. Tapi di zaman urang ayeuna jauh ka Kanjeng 14 abad anu silam. Ternyata di Indonesia masih mayoritas hidayah nyerusut, kiaina tanpa pamrih, aya rajaban dakwah terus di bidah-bidah ge ku Wahabi ku Persib terus bae. Muhammadiyah ngabidah-bidah terus bae, muludan semulud, rajaban sarajab terus bae. Malah nu diulah-ulahnya terus baik demi syiar. Indonesia berkat terus gigih para kiai na, masya Allah. Islam terus. Nuku indung bapana teu pernah dididik jana teh. Teu nyahoun pangeran nu asli sebab neuleu unggal poe pemandangan di imah ngan narongton TV bae indung jeung bapa teh. Nitahan ngaji henteu, nitahan salat henteu sebab nyana ge boga rarasaan meureun nya aing nitah ka anak aing henteu. Tapi kan budak loyok sia di ka mana? Aing di buludan. Buludan di mana? Di anu ke isaha? Ke cepot. Oh jauh. Sia geus neureun cepot. Heuh, kos kumaha? Atuh kos cepot bae tah. Neureun nya. Di isuk buludan di mana? Di anu aya saha? Aya kiai 1 juta umat. Barang di deuleu neuleus ja deuleu eta mah ja MZ teu. Pancena MZ geus payah tulangna tah mah. Terus budak teh budak kolotna marah. Hoi. Tak si mana sia balik penting ha? Muludan bah. Muludan di mana? Aya saha? Aya kiai Pak. Sia neuleus kiai. Heeh. Nolog kiai sia aya abah emang teh loba mang sia sok rajin-rajin nolog kiai emang kunaon gitu bah engken sia hese mendingan cara abah bebas sia lamun lo jeung kiai ieu haram ieu teu meunang ieu haram ieu teu meunang engke sia teu ngeunaheun emang abah mah tilok abah mah abah mah ahli neraka bau sia sia jeung ngadawahna aing sia
sambulut budak rajaban terus baik. Masya Allah di urang di mana mah emang kumaha gitu di mana emang aya kos di Indonesia di Indonesia gitu baik. Iya berkat para wali-wali Allah dakwah datang ke di Mesir sugan cara diurang ge henteu sugan di itu di Suriah cara diurang henteu pokoknya mah negara anu geus berbau-bau duit hese dakwah cara diurang mah terus baik. Masyarakat ya wani nyana teh kukumpulan ngumpulkeun duit hayu urang rajaban tah anu untung mah panitia bae tungtung mah saware cara si eta kitu entah aja teu percaya ge ku masyarakat ai pemasukan diumumkeun pengeluaran teu sebelum si eta tah ieu teh ya berhadapan jeung Kangjeng setiap mukjizat turun sampaikan ningali sosok Kangjengna wajah anu bersinar-binar tapi hidayah teu asup nang tangan mereka Kangjeng Nabi merangan mereka Kangjeng Nabi ngahina ngejek ka Kangjeng Nabi. Masya Allah urang mah anu iman ka Kangjeng Nabi ketika aya orang Denmark ngahina ka Kangjeng Nabi sia goblok lamun deukeut ka aing pokona ngadu jeung aing urusan eleh menang teu jadi ukuran penting belut bae mah wani anu Indonesia boro-boro urusan eta jihad rebut cewek gelut di Indonesia mah mending mun cenah geulis menyon gelut bae di Indonesia mah tolol urang Indonesia geus puguh jabatan garlut geus puguh limbah garlut oh perebut jabatan teh lain leutik-leutik gelut daun bae dikerahkeun miliaran rupiah perebut jabatan gelut ngaranna ulah sakelas bupati gubernur presiden sakelas lurah aya nu beak 5 miliar bebeunanganna mah wallahu alam bisawab eta teh pan gelut ngaranna nu kos kita gede teuing lah meureunana lurah mah RT masih gelut ribut RT kita kos gitu ribut di urang teh ribut limbah mah geus puguh limbah pabrik golok sing harutet golok eta teh ribut tuh kos kitu ngaranna. Masya Allah awewe diributkeun deui bae cewek wah tuh komo agama di urang di Indonesia teh wawanena gede jasa mana gedena teu puguh permasalahanana dan bom bunuh diri geus aya jegung nyaho jihad nyaho lain atuh cak Habib Umar teh mah jihad itu harus fisabilillah di jalan Allah ieu mah di jalan Tamrin kan Allah karim aja bermunculan eta teh nembongkeun wawanen urang Indonesia awas berarti kan eta teh warning sen hai Kristen jangan macem-macem ulah ngalawan sia jihad fisabilillah pae ge aing teh sorga kakarak urusan leutik sanggup bunuh diri aing ye urang Indonesia emang kuari lamun tidak bunuh diri emang tereke daekeun emang kunaon kitu sarusak kabeh daekeun geus lah daripada diimah aing diputuhan bae ku pamajikan dicarekan bae ku pamajikan ditangurutan pamajikan mending bunuh diri aing geus aing pokona mah memeh bom nu asli majong nih ka dieu petasan di Indonesia emang kumaha gitu. Masya Allah wawanena lumayan mana kanyahoan wawanena lumayan perang Irak orang Indonesia aya perang Palestina aya orang Indonesia kawin malah di Palestina nanaonan teh si budak lain perang kawin tapi kan geger dunia jih budak milu perang berarti di Palestina kawin deh uyuhan laku tak budak deh kawin Suriah orang Indonesia malu Taliban orang Indonesia jih orang Indonesia mah loba-lobana jadi berarti geus teu kakaper ku indur ku negara malah loncor lo aja saya Indonesia
baheula we 135 juta kuari geus 150 juta kuari geus 250 juta eta teh anu aktif nyeun KTP atuh pun modal sia teh teu boga KTP teu boga KTP teh ambal aya tala 300 juta manusia aya di urang ya Allah loba mantak malah loncar teu kanyawan nyahona orang geus katangkep bae jamaah haji rombongan melalui lewat Filipina tertangkap jeuh emang aya nu lewat Filipina gitu geus katangkep urang nyaho bae eta karek nu nyahona doang diposok ketika bangsa Indonesia diliuk-liuk urang nyeri lamun neuleuh kayaan posok kiai dicekelan huluna dikampak blah kumaha teh bae Ustad dicekelan diragaji set ndek teh nyeri kumaha nu sabenerna mah tuh lamun ditayangkeun dibejakeun buang kawarah amat eta urang posok anu boy buang kawarah deui polisi teu bisa ngamankeun goblok meureun cenah ditangamankeun ieu Ustad dicekelan ceulina diragaji ieu polisi kok teu ngamankeun lamun polisi di Indonesia beragama Islam ngamankeun gereja kunaon nyana polisi talak Kristen Katolik nyana di dia terek ngamankeun goblok berentah polisi dekiraha tu ngamankeunana cenah demokrasi Bhinneka Tunggal Ika mana tuh kok orang teu dilindungi nyana dilindungi dengan ayana tayangan eta turun FPI teu meunang turun FPI tapi maksa diberi zika ditu maksa teu meunang bekot lewat mana bae teu meunang tapi FPI aya di ditu heuh heran eta heran lah diberi zik jago jasa nyaho lewat luhur nyaho lewat handap pokona aya bae di ditu nyaho teuing meureun nyana teh ngemat kunti anak heula meureun set geus jana jadi kunti anak datang ka ditu jadi FPI oh sabodo nyana geus sama tapi nu jelas Taliban turun. Ini makanan saya. Tidak usah berhadapan dengan orang lain. Kami di Taliban nu lewat bandara di dieu aya nu lewat Aceh, nu lewat Singapura. Kok eta bisa kalaluar kitu teh nyaho. Panes Taliban makan teu meunang dipersulitan pisan ge teu meunang kaluar ti nagarana. Tapi maruncung mah tembak orang Taliban kurang poso lagi tembak lagi ini mah bukan orang ini mah orang Taliban jago ayo sih ya kalaburnya karak rada aman geus teh urusanna macam-macam loba geus datang ka ditu tapi kan ieu polisi kok ngamankeun naon atuh urang lamun nyaritakeun kos gitu kan dianggap provokator. Tapi kenyataannya kan seperti eta. Nah, ieu di Indonesia lamun eueuh pondok pesantren Islam geus teu kadeuleuh. Teu kadeuleuh Islam. Nah, ieu kabangkawarahan urang Mekah sakitu leuleuh ka Kangjeng Nabi. Ketika turun ayat mukjizat langsung disampaikan buang kawarah mah buang kawarah Kangjeng nyaritakeun tentang ketauhidan tentang Kangjeng nyaritakeun tentang tadzkirah Kangjeng nyaritakeun tentang wa'd wa'id dan lain sebagainya dilelewe kurang Mekah mad geus loba omong mad lamun maneh bener mad langsung komunikasi jeung Allah pangeran maneh sakumaha maneh caritakeun hiji bae coba caritakeun tentang kiamat iraha ta kiamat iraha coba kiamat man ayo nyaritakeun nanya teh kira-kira nyaritakeun nanyakeun kiamat sagala henteu nyaritakeun kumaha nu sebenarnya Allah teh kumaha coba ayo gerak ketauhidan tentang Allah teh eta mah kan dibejakeun ieu mah kiamat ditanyakeun iraha kiamat man lamun mana bener bisa komunikasi jeung pangeran ngaran Allah meureun ngabejaan ka sia kiamat teh sabaraha bulan deui sabaraha tahun deui tahun mana ayo bejakeun kan eta mah lain pertanyaan geus ngahina eta mah tuh ngahina eta mah kos kitu neman tak ketika kaum Quraisy
Quraisy ahli Mekah kufar Mekah nanya ka Kangjeng Nabi tentang kiamat diturunkeun ayat ku Gusti Allah Muhammad ulah kaget yasalunaka anisa bakal naranya kufar Mekah kufar Quraisy ahli Mekah ka anjeun Muhammad anisati tentang datang waktu kiamat ayyana mursaha pertanyaan anak teh iraha datangna kiamat. Masya Allah ulah kaget Muhammad kul bejakeun ku anjeun ka ahli Mekah innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illahu bejakeun Muhammad saya lihat ngayahokeun tentang kiamat iraha terjadi nama eta mah ulah dijawab bejakeun inda rabbi urusan pangeran aya di Gusti Allah ngan kiamat pasti terjadi urusan waktu eueuh nu nyaho la yujalliha liwaqtiha illahu anu bisa nembongkeun ngajelaskeun ngalahirkeun kana waktu kiamat illahu kecuali pangeran bejakeun Kangjeng ge teh dibere nyaho dan Kangjeng mah dibere nyaho ge ciciri geus deukeut datangna kiamat lamun urang nyaho ieu teh tanggal kalapa kemudian kalapa teh mancungan kemudian tanggal kalapa teh terus timbul kapol urang nyaho eta teh kuari kapol engke kemudian jadi dewegan engke terus jadi kolot cangeus sakolot jadi kiring asal geus kiring hereh ragag tanda kalapa urang dibere nyaho kitu keneh cabe diplak kemudian keluar kembang mengcenges ngaranna terus ditarimbul eta teh naon ngaranna cabe malaletek terus kalau luar hejo teu kebal rada koneng-koneng beureum geus beureum berarti teh diala tanda bubuahan gedang ieu teh gedang dipelak sanggeus dipelak terus jadi kembangan sageus kembangan timbul buah gedang terus gede kolot sanggeus kolot asak geus asak diala teu diala ragam jelema ge sarua bibiti leutik kaju gede sanggeus gede aja kolot ge suisan lain disirah bae dihandap ge geus suisan bukakeun calanana huis malulu eta ge berarti geus aya tanda pereh pereh ragag sanajan sakepeung waktu mah kapol ge ragag bae ngan ai kapol mah ragag teh jarang-jarang nu loba nama eta mantek lamun mekolot masih kana nyekelan HP teh manggeus tololna ge belah ditun tolol ditolol teh aka tolol itu teh 2 kilo goblok jasana lain mikiran hayuh di alam barzakh kumaha di akhirat kumaha kolot masih kena WA-an pohara bangkawarah jasana komo lamun aya cewek haju nyuitan gini itu kolot goblok Masya Allah loba ku ari ge kolot kos kitu ulah neangan nu hese eta geus tanda-tanda tah lamun nyaritakeun pare urang geus caraho kabeh ku ari teh ditandur dioyos kemudian ku ari teh reuneuh terus bekas geus sabekara rancung deut asak geus ngareluk berarti teh geus buahan dideuleuh kurang asak hala atuh jelema sarua bubuahan sarua dunia ge horeng aya tanda mimiti diciptakeun ku Gusti Allah kemudian terus kuat wari aya tandana adapun waktu kiamat nama Allah nyaho iwati Gusti Allah tanda terehna kiamat dibejaan kanjeng dibejaan ya Allah numantak innama ilmuha inda rabbi la
yujalliha liwaqtiha illahu saqulat fis samawati wal ard. Berat pohara fis samawati wal ard, urusan kiamat di langit di bumi. Pohara lain pohara letik-letik sakulat bahasa naga sakat sakulat teh sarua jeung budak leutik ditah mawa sakintal eta teh berat moal karobahkeun saeutik-eutik acan ku berat-berat. Pohara urusan kiamat di langit di bumi, ahli langit ahli bumi kabeh ngarasa pohara ala ahli malihaulia pakeu kiamat. Anu jelas nama kiamat la tatikum illa baghtah, moal datang kiamat karanjeun kabeh kecuali kaget. Faj'ah, tiba-tiba sekonyong-konyong kiamat, teu bisa diperhitung kedua waktuna, teu bisa ulah-ulah nanaon ieu mah keur carita Garut beta tsunami kamari aya nu memperhitungkeun teu aya. Sekejap mata, hanya 2 jam cai teu puguh ti manana ngaloyogna ka mana, tapi nu jelas rata imah eueuh keluarga eueuh anak eueuh. Kuari aya bapa leungit pamajikan jeung anak, aya anak leungit emak jeung bapa. Eta kakara kejadian leutik eta engke mah kiamat. Kemari urang ningali Aceh pohara jasa, Masya Allah. Sekejap mata kiamat seperti eta digambarkan ku Kanjeng Nabi. Kiamat lamun hayang nyaho aya 2 sosok manusia di pasar, nu hiji nuju kana lawan diturunkeun eta lawan ku nu neuk ngajual teh, kemudian digebarkeun ditingali ruasanana, ditingali ieu teh meteranana encan kaburu ditawar. Kiamat datang teu nya ku cepet-cepet kiamat engke ku bagtah-bagtahna jeung cepetna kiamat teh aya jelema dahaga sanggeus sadahaga ningali kana embe atawa kana sapi ternyata subur. Ieu teh cai susuna bisa diperet, cai susuna diperet set kaluar encan ge diinum. Terjadilah kiamat ku cepet-cepet jeung ku kaget-kaget. Gitulah seperti kitu kiamat dek nginum aya caina teu kainum terjadi kiamat. Dek beli baju aya bajuna can kabur ditawar terjadi kiamat. Dek dahar geus dicomot dek dihuapkeun can datang kana sungut kana baham terjadilah kiamat. Dan selanjutnya ieu teh bagtah. Ulah waka nyaritakeun kiamat kubro, kiamat sugro bae sehari-harina sing hade. Urang lamun ngomong nyaritakeun tentang seputar nu paeh, aya jelema anu gering paeh biasa, aya jelema anu setengah gering paeh, eta ge teu kaget keneh bae. Pantes mah lantaran nyara geunggeung ge saya sababaraha bulan paeh. Atupan aya jelema isuk-isuk minta kopi ka pamajikanana, dibere kopi surudut, tenden ngarokok, kakarek saya sebat-set goplek. Aya peting-peting jelema teh coba kadiekeun radio. Aya naon gitu Kak? Dek kadengekeun wayang disetel jam 12 wayang teh. Nyanana ngagalegedaikeun. Kemudian pamajikanna di dieu wayangna keur aya di dinya. Keur dicaritakeun tek cepot keluar pae. Nya kok macam aya? Pae. Macam-macam geus bubung naik motor mah. Baik. Bagtatan. Jelema maling buah nu tatangga kakarak di ala doang ti sore dat paeh raga cek tatangganan maling teh yang buah mah padahal mah atuh benta bae ka aing masya Allah buku kamari ge menta teh dibere goblok giliran paeh da kitu tatangga buang ka warahnya tau bagtatan teh geus kitu teh. La ta'tikum illa baghtah.
rencana kiamat. Masya Allah kan. Iya paeh. Luku urang kasaksian. Jelema balik jarah kemudian mandi, tangis mandi dahar, sanggeus dahar salat, kemudian sosonoan jeung pamajikanana. Sanggeus sosonoan di luhur beuteung, beuki berat cek pamajikanna ka haji, beuki berat bae emang hees di luhur beuteung gitu. Dia diantepkeun bae bareng ku sono-sonona. Ditanya kaji bareng keberatan keberatan ieu cek pamajikanana. Cek guplak dikutukeun pae. Coba eta barangna keur nyecep. Kunaon? Ini kok baca bae urusan paeh mah. Mun jana nyahueun paeh jeung mal kikituanan. Ya Allah. La ta'tikum illa baghtah. Lamun urang ningali kiai anu keur ngadoa mah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paeh deres. Anu keur sujud subhana rabbiyal a'la plak paeh. Jih aya anu keur disere ditutup dia di Pandeglang teh mah di Serang Jawara keur ngibing kapan disurakan keur ngibing jeung sinden goplek plak disurakan pajar action disurakan ayo nya buku keur kieu bae sakarat udang barang di deuleu pae eta kan keur jeung sinden naudzubillah min zalik wa min zalik. Lamun urang nyaritakeun di Garut anu keur mandi uap teh keur mandi uap duduan di kamar kebal amat ieu teh begitu ditinggali loba jasa tah urusan paeh teh bantah paeh teu aya nu ngabejaan heula paeh mun dibejaan heula jeung pendi saminggu deui paeh bawa ka mana nya tasbih ngeutuh gocrek keluarga yang aduh ada yang nawar karung biarin. Emang kenapa Pak mau mati gua? Kocrek. Kulantaran henteu jaho atuh terus bae. Malah mah keur tuar-tawar bae nanya. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Baghtah. La tatikum illa baghtah. Ay fajah. Masyaallah. Sadajan kiamat nyaho bisa ngajelaskeun kecuali Allah. Sakumata dikala page lamun geus kiring ieu teh geus aya sangkan tereh ragag buah kitu atel-atelan di luhur geus boga sangka urang ge tereh ragag kitu keneh cabe geus kadeuleuh di urang tereh ragag jelema ge sarua bae tereh ragag dunia ge sarua. Manda Kangjeng Nabi ge nyaritakeun tentang ciri deket-deketna kiamat kasratu waladin zina loba anak zina. Eta teh geus deukeut kana waktu kiamat nomor kahiji nomor kaduana di mana-mana jelema geus tareling ka Allah malarabok. Di mana-mana jelema geus derek marasiat berang jeung peuting eta geus tereh kana kiamat. Cekolot baheula mah di mana-mana tahu buleud eta tereh kiamat. Teu kuari geus aya. Urang baheula mah nya tahu buleud. Urang nya mah nya si tahu buleud. Kuan tahu buleud. Aduh Gusti Allah geus baca-baca bari teh tereh datang tah. Ciri-cirina tah urang maca Kangjeng Nabi bae. Masyaallah. Di mana-mana engke loba kesenjangan antara pemerintah jeung rakyat. Eta teh termasuk kana ciri kiamat. Di mana-mana meronta jelema tukang ngangon tapi iman apa bagus-bagus eta ge ciri kiamat. Bari geus saraya kabeh. Geus aya. Jadi lamun cara buah mah ieu teh geus asak tinggal ragagna doang. Haju ciri-ciri datangna kiamat Kangjeng Nabi geus caritakeun mun urang macaan hadis geus hampir araraya. Mentak lamun masih kene urang poho ka Allah sing hade. Kejadian ku Gusti Allah digempakeun, dibanjirkeun, dibeliunkeun dan lain sebagainya kitu-kitu teh. Tuh. Yasalunaka kannaka hafiyun anha
batur Quraisy kufar Quraisy ahli Mekah tendaranyakeun ka anjeun Muhammad tentang kiamat kana kahafiyun nganggap ka anjeun tesakan-akan anjeun tanu nyaho anjeunna nanyakeun tentang kiamat mubalighun fi suali berlebihan kapaharakeun dina pertanyaan lain maksud nanya tentang kiamat dah ieu mah berlebihanana ngapuarakeun pertanyaan teh masa nyaho si Muhammad geus samun teu nyaho berarti lain nabi lamun nya ge anjeun Muhammad nabi diangkat jadi rasul ku Gusti Allah pangeran anjeun atuh coba bejakeun iraha datangna ke waktu kiamat pan eta makan lain urusan nanya tah mah mubalighun fis sual berlebihan tuh dianggap kanjeng Nabi teh nyahouna ta'allam taha sehingga anjeun teh bakal nganyahokeun tentang datangna kiamat bejakeun Muhammad qul innama ilmuha indallah tayalian ieu ilmuna kiamat kajaokeun kiamat mah eta mangan sakadar indallah di Allah takidu ieu teh muatan sakumaha tadi innama ilmuha inda rabbi sami walakinna aktsarun nasi la ya'lamun tetapi seseueurna manusia teu ada ilmaha indahu bahwa ilmu kiamat mengetahui tentang kiamat di Allah teu meunang ku urang diuji-uji cara aya salah seorang profesor lu kukula moal dicaritakeun ngaranna orang Indonesia dengan tanda-tanda kiamat yang telah dijelaskan oleh Nabi kita maka kiamat akan terjadi sekian tahun lagi ulah kitu urusan mastikeun waktu nama teu meunang inda rabbi indallah adapun ciri kiamat teh aya ieu dina hadisna mentak kula begitu ngadenge itu seorang profesor salah awas ya cek kula ya profesor namun teu setruk bah sia ngadeunkeun ieu nyanyahoanan masalah gaib ieu teh beunang aya eta mah di Amerika nyaritakeun tentang datangna Dajjal ngadoja geus datang ka mana geus datang ka mana Dajjal teh geus dibuktikan ku ari tapi kapan Dajjal mah lain kos kitu Dajjal mah matana hijingan kongkolak mah tetep aya dua nganu hiji rata aya nu aya Dajjal nu aya di Amerika eta mah eueuh kongkolakan aya di tengah hiji tah boh ditanggapi dengan positif ku dunia hanya ulama-ulama anu yang serikeun masyarakat bodoh mah awam oh ieu Dajjal sakti bantaguna ilmu nyekel pasir dikiekeun jadi emas nyekel duit logam kiekeun jadi emas nyekel dangdaunan jadi emas sihir di Amerika pohara jasa Masya Allah lain kitu Dajjal anu dicaritakeun Ibnu Soyad teh geus aya di zaman Kangjeng geus aya di zaman Kangjeng anu ku Sidina Umar dek dicabok teh diulah Kangjeng cubak cabok sembarangan lamun Ibnu Soyad eta kebenaran eta Dajjal yakulhu lamun memang Ibnu Soyad teh Dajjal maneh moal kuat ngalawan Dajjal sebab Dajjal bakal ditimbulkeun di akhir zaman lamun maneh namun bunuh eta ka Sidina Umar lain Dajjal atuh naon dibunuh dia lain Dajjal andai kata Dajjal mal kuat maneh ngabunuh Dajjal lamun lain Dajjal benaon dibunuh cek Sidina Umar atuh sumatuan bae atuh geus geus Dajjal geus aya Ibnu Soyad lurus lari ilah terus kuat engke bakalna aya Dajjalun dan Dajjalan heula ulah waka Dajjal nu asli bakal mawa surga jeung neraka lamun nurut kanyana dunia secara mata kasar diasupkeun kana kenikmatan dunia surga lamun teu nurut diragaji ujianan dikampak di akhir zaman teh kos kitu meme Dajjal nu asli dan Dajjalan heula televisi eta Dajjalan HP eta Dajjalan eta kos kararitu eta awawe menawarkan diri eta Dajjal eta kos kararitu dunia kuari hayang motor teu kudu make DP asal aya KTP Dajjal mantap kula kuari keur hiji jeung Dajjal jeung anak-anak Dajjal
sesuatu di akhir zaman. Masya Allah karim sok gerak lamun baheula populasi na Islam nomor 1 kuari tergeser kafir nomor 1 kafirna nomor 1 Kristen nomor 1 di bawah eta karak Islam karak nu lain-lain populasinya dunia eleh kuari dicoba kuari teh negara-negara Islam teh diserang memeh datang dajjal nu asli ieu lah dajjal geus puguh di Indonesia mah bertekuk lutut urang di bawah naungan bendera Amerika kumaha cak Amerika persaingan kuari jeung Cina merebutkeun hasil kekayaan bumi Indonesia. Amerika hayang Cina hayang diributkeun limbah-limbah Indonesia. Tidak menutup kemungkinan Amerika marah ke Cina, Cina marah ke Amerika. Ributnya anak Amerika jeung Cina nuributna tapi di negara urang. Ataupun urang jadi sasaran. Sementara satelit urang teh di zaman Megawati dijual ke asing, urang kuari geus teu boga satelit. Sementara satelit ieu kan kuari ku asing. Gara-gara lah saeutik kepepet di zaman Megawati jual. Maka orang tuh bisa mengendalikan tentang informasi. Ketika terjadi peperangan, taruhlah orang mau perang Amerika jeung Cina perang, tapi orang dijieunkeun lapangan. Kapan orang hese keheseanana naon informasi nu sakieu canggihna melalui satelit-satelitna kuari geus dikuasai ku asing. Ketika diserang ku Amerika, satelitna kan di Amerika, masyarakat Indonesia karena Amerika menyerang untuk membom RRC yang ada di Jakarta, Cina-Cina yang ada di Jakarta, maka warga Jakarta harus pergi ke Rangkas Bitung. Misalnya informasi gitu kan nya nu ngendalikeun, ternyata orang yang disampakeun bom di Rangkas Bitung. Urang kan teu nyaho. Lamun urang berbicara tentang negara, nyeri nu sabenerna. Sakieu keindahan Indonesia, kemewahan Indonesia, kekayaan Indonesia, tapi eta kakarak satelit tadi encan pulau mana anu eueuh geus puguh timur-timur nang hasil jerih payah bangsa kumaha kegagalan memilih presiden hancur. Ieu sing hade ulah urang kuari lamun diperangkeun ya sanajan sagagah-gagahna urang melalui satelitnya na atuh urang dioyak-ayak ku nya ka anu kiriman barang ka anu ternyata horenganan teu nyampe kirim ka atuh kan nya kuari bagi informasi na emang kumaha teu hayang nyaho mah Garut teh lantaran dikuasai informasi teh ku asing. Sabaraha persen keaslianna berita Garut ketika aya sababaraha televisi menit nyoting ka ditu teu meunang lantaran geus dikuasai teu bisa nu asli urang kuari tah deuk sahadu disalahkeun ieu ban lamun lain tukang beca hanya tukang beca nu kurang disalahkeun pan cenah kiai lain presiden tukang beca ngebohong jasa teu budak di imah bebeja narik koreng didorong ngoblok teh tukang beca tungtungan baca tukang beca aing beta mah sia teh narik lekeun kudu didorong pembohong kelas kakap sak uneng-eneng nya nama ngabohong bae encan masalah-masalah lain kuari emang kumaha kitu kuari ayana amnesti dengan berbagai informasi urang teh bisa paham oh kieu lain aslina urang hanya dibobodo urang informasi geus loba jasa dari pengusaha yang tidak mau membayar pajak maka dikenakan amnesti. Dengan demikian dengan satu kali dia bayar yang sudah diridhoi diampuni ambo budak pahara jasa Ghafurur Rahim teman ya berarti dia itu dengan sekali yes masalah satu. Informasi kedua ini untuk menstabilkan negara urang karena negara urang itu ya ini sekarang udah nol maksudnya defisit sampai 0%. Jadi tilu urang teh. Nah, lamun sampai 5 bahaya. Iya, tidak ada jalan kecuali amnesti, ambil pajak-pajak dari pengusaha. 2 bisa paham orang. Yang ketiga, sebetulnya pajak itu stabil sebab rakyatlah yang membayar pajak. Enggak pernah ada cerita negara bangkrut. Sebab masyarakat kapan enggak ada semua diwajibkan.
Dan begitu-begitu saja berapa triliun. Lantas untuk apa ini amnesti? Untuk membuat senjata, sebab 10 tahun yang akan datang Amerika akan memerangi Indonesia dan kita akan kewalahan senjata. Dengan demikian kita harus membiayai orang yang buat senjata. Paham deui bae. Kabeh ulun teu paham. Itu paham, ieu paham. Aya deui alasan, berbagai alasan. Nu jelas nama di karungan duit urang ka mana ngaleugna urang teu meunang nyaho. Mana nyaho urang? Kuari hubungan satelitna nu nyana endek ngayakeun gerakan naon di Indonesia nu nyana dibeli deui ku urang teu meunang sebab geus dibeli ku nyana. Endek kumaha coba cak aing ge aing keur ieu nu jadi presidena sia mah kos kitu sih asal dibejaan bae ku aing teu ngarti. Ih negara urang teh kuduna mah sangat berharisma tapi kan teu jeledekan. Salah memilih presiden seperti itu. Nah, ieu kiamat di ngaranna. Ieu kiamat ya. Emang di Indonesia ieu moal kiamat, kiamat. Sakedeung deui. Lamun Jakarta kafir, di Tangerang geus aya nu rencana bakalna awewe neuk siap jadi bupati kafir deui bae. Di Serang neuk aya kafir deui bae muncul. Gara-gara kiaina bisa disogok-sogok make galah. Inilah terjadi. Ulah neuleuh ka dieu sia. Suka jeung ke belah di itu sebelum ke para rantes jasa. Atuh urang-urang nyana-nyana atuh antepkeun bae. Nah, kita ulah milih awewe bae. Waduh, hanya diumrohkan, hanya diberi kendaraan. Naon artina ieu kiai katitipan ilmu bae geus kos kitu kiamat ka jeung gua tah ciri kiamat teh kos kitu. Namun diceritakan tentang alamatus saah geus aya kitabna, nyaritakeun tentang kisah geus aya cerita anak-anak. Ieu hadis Kangjeng Nabi tinggal kurang dibacaan hampir alamatus saah geus araraya. Masyaallah karim. Nah ialah ceritaan tentang para ahli Mekah kafir Quraisy lain sakadar nanyakeun tapi deuk ngahina ka Kangjeng Nabi. Dianggap Kangjeng Nabi teh berhubungan langsung jeung Gusti Allah tapi moal nyahoeun nyana tentang kiamat. Coba panganyakeun ka Pangeran sia Muhammad tentang datangna kiamat. Ku Allah ge tetep dirahasiakeun Muhammad bejakeun innama ilmu 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Bejakeun aing mah teu perlu urusan kiamat-kiamatna nyanana iman ka sia. Iman kai, iman ka anjeun, iman ka Al-Qur'anul Karim eta tetep bebang kawarah terus bae merangan ka Kangjeng Nabi teh. Kuari informasi geus teu tertutup. Amerika teh keur meujeuhna jadi polisi dunia ayeuna. Negara mana nu teu diacak-acak? Irak karena lekat dengan Islam gempur. Suriah karena lekat dengan syiar agama Islamna gempur. Yaman gempur. Mestina ieu teh kudu didemokrasikeun kabeh ku Amerika teh. Kudu manut cara negara urang. Mana negara nu kuat ku ari Arab geus dicekelan geus dikaluhan sakedeung deui Arab ge bakal nuturkeun sakumaha di urang. Hari liburna geus moal Jumat tapi Sabtu dan Minggu. Sebab kalendernya sudah tidak pergunakan kalender Hijriah, tetap harus menggunakan kalender Masehi. Kumaha coba? Negara kelahiran junjunan geus diacak-acak. Negara anu wafatna junjunan geus diacak-acak. Nu mestina urang ngiblat ka ditu karena nyanana ngiblat ka Amerika. Urang teu bisa ngiblat ka ditu. Mana kiblat urang? Ngiblat ka Baghdad geus kos kitu. Ngiblat ka Turki na geus kitu. Ka Mesir geus kos kitu. Urang teh sakumaha bapaan. Negara bapaan kuari. Mana kuari? Masya Allah. Nah, mata kerja di polisi dunia Amerika teh. Diacak-acak negara teh. Urang teh geus diacak-acak, keur diacak-acak. Tapi maha kawasa Allah, maha suci Allah, maha segala-galana Allah. Justru di Amerika ribuan manusia kuari berbondong-bondong asup Islam. Ndek kumaha coba ayo. Dumiti orang kecil, orang menengah, sampaikan orang elit kuari arasup Islam. Ditahanan, diulah-ulah tetap baik kuari arasup Islam. Berarti kan aya waliullah anu dakwah di Amerika. Ya Allah, ya Rabbi. Urang kadang-kadang merenungkeun rahasia Allah batu hese.
saat Amerika luar biasa, justru masyarakat nama berbondong-bondong afwajan masuk Islam. Rata lain rahasia tamah jasa babara gereja dijadikan masjid atuh kumaha. Sababara gereja dibeli jadikan masjid, gereja dibeli jadikan masjid kumaha tuh. Di Indonesia mah masjid dibeli jadikan gereja. Dibalik di Indonesia. Masya Allah. Nah, ieu kekuatanana adalah terletak pada kiai anu ulah beunang kasogo. Sakitu doang. Boga pendirian coba ya. Urang kudu boga pendirian gara-gara kasogok eta lah kos kitu. Lamun urang teu boga pendirian, tuh terus beki acak-acakan kan itu. Masya Allah. Iyalah alamatus saah. Ciri kiamat ketika memasrahkan perkara lain ke ahlina. Ketika nu jadi presiden adalah rakyat jelata. Ketika nu jadi pemimpin teu layak jadi pemimpin. Ciri kiamat. Oke, di akhir bakal diceritakan tentang tereh deketnya kiamat, tanda-tandana. Adapun waktu kiamatna secara mutlak la yujalliha liwaqtiha inda rabbi innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Dan penting mai kiamat bah jelas bakal terjadi. Boro-boro kiamat paeh giatu jelas bakal terjadi jasa bari teu jaho iraha datangna paeh ulah kabatur ka diri urang. Paeh bakal datang teu nyaho biaya ardin tamu di tanah mana urang bakal paeh. Sigana mah hebat lamun urang zarah nginget-nginget kana paeh bagus. Sigana mah urang teh luar biasa mun peuting sorangan di kuburan teh kemudian merenungkan beu aing ge bakal aya ngagojod siga maneh bagus. Urang ziarah kanu jore ziarah kanu bagus eta teh jang ieu bagus, tapi lamun mempersediakeun kuburan jang urang mah teu bagus. Ulah mempersediakeun urang geus gede gali di dieu jang aing ge di dieu digali keramikan jerona malah mah ASEAN AC besi aing panas. Ulah Quran emang lantaran dina Al-Qur'an dijelaskeun la tadri ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Teu nyaho hiji jelema di mana paehna, mempersiapkan di dieu horeng paehna di Australia. Mempersiapkan kuburan di dieu horeng paehna di leg-leg maung. Persiapkan kuburan di dieu horeng di leg-leg buaya. Matadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Geus urang zarah mah zarah bae. Adapun mempersiapkan kuburan ulah gali jang aing di dieu. Aing mun paeh di dieu. Prak isuk da leng eueuh. Heuh Haji Pendi ngesiap kuburan ka mana nya? Cek anak injuna kabehan bingung abah heueuh orang dibawa kelong. Aduh, gara-gara ngising teu make calana dibawa kelong. Baheula kos kitu teh sigades ya. Ulah keluar tangari kelong. Ulah ta maghrib kelong. Baheula kitu deui kajatan. Nah, ieu tanda-tanda kiamatna bakal dicaritakeun. Adapun waktu datangna kiamat hanya Allah